Uing ngajul jambu, hayu urang ngajul jambu, jambu air anu beureum teh geuning. Asa hayang kitu tapi hararese tuh ngalana oge. Tah meunang hiji geuningan tuh. Beureum guys, beureum. Jambu Prada teh geuning. Hararese ngalana. Tah ayeuna mah penek tangkalna da ieu mah cangkokan. Ayeuna mah hararese komo usum hujan mah laleueur teh geuning. Eh, ci emak liwat. Tuh urang ngala jamu. Urang coel sambel tapi euweuh baturna, ah sorangan we. Sugan we ngeunah heueuh. Tapi da emang teu resep metis, sugan we kitu ayeuna mah ngeunah tah. Beureum guys, beureum. Ngeunah sigana yeuh panas poe kieu nyoel sambel gula jeung ieu pakean suuk jeung naon teh asem heueuh beh seger-seger kitu ningan. Hese puguh handapna teh susukan, lamun diajul murag kana susukan nya dicokot geuleuh heueuh. Pan eta mah pembuangan. Tah meunang deui hiji deui tah. Tuh lumayan kan beureum tuh. Komo mun dibungkusan tak galalede. Ieu mah teu dibungkusan we jadi ieu naon teh rada laleutik parareot karena usum hujan sugan nya cuaca. Tuh tahun kamari ieu mah galalede. Dijual teh sakilo teh 15.000 mun nu kieu mah. Komo nang bungkusan mah hararideung araramis tea. Tuh meunang deui. Tah ieu tangkalna tuh. Ayeuna mah geus rada jangkung kana kabel deui palalaur. Kuduna aya nu naek ka dieu teh tah da awewe mah teu bararisa. Tuh lumayan kan nya lamun dibungkusan mah. Urang kumbah heula tuh. Beureumna alus ngejreng. Beureum ieu teh ning medok. Beureum red. Cek bahasa Inggris mah red. Urang ngulek sambal heula. Ah cengek hejo we, cengek jablay mah da lada teuing teu pati resep tah. Urang uleg-uleg, tambahan gula, asem. Tuh guys geus jadi. Hayu urang nyoel. Nyoel petis. Tah, petis jambu air beureum. Meuni alus beureumna teh heuh guys, pokona mah ngeunah. Tah hayu ah urang metis. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Kadar ye, kadar ye. Ye uing metis sorangan ye. Aduh, euweuh baturna sorangan ge jadi da budakna arareuweuh ye kamarana geranya. Budak lalaki mah hese diajak ku indung teh. Puguh nu gede mah ieu arek barangkat.